Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa'idil qahhar, al-azizil jabbar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-malikul ghaffar. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحبيب المختار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ذي الشفاعة في يوم المحشر وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم ليس لهم بمقدار. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله في العلانية والإسرار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin alhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Kawitan rasa jika disyukur kepada Allah dan Gofur. Alhamdulillah kalian inaya salah hidayah lana dirajinkan kisah-kisah taufik rasa layana ina kesempatan siang dia biasa nama panggilan hadir menjalankan ibadah sholat Jumat. Mudah hari Ramadan menjadi kafarat lil dzunub dan ibarat pada orang dosa selayana bertepatan di sasi Muharram, sasi diharamkan, sasi dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dan sasi Rajab. Selayana ini siapa saya mudah-mudahan dibagikan kebahagiaan Allah, beri kami keberkahan di dunia serta akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat kalian salam untuk kebaginda Allah Habibana wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulawati sahabat tabi'in dengan orang sakayana mudah-mudahan diambil jannah umatna harapan sakayana di akhir min hak safar itu dimana. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurang panas pada mampun dan sosial Rajab anjeunna Israfkan sareng mi'rajkeun Allah Subhanahu wa taala. Isra Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Mi'raj ditaikkeun ku Gusti Allah ka langit ka kemudian kedua ketujuh kasira Sidratul Muntaha kasiratul mustawa. Anjeunna ibaratah Gusti Allah namina salat. Salat merupakan ibadah pokok, salat merupakan ibadah wajib orang sadaya setiap jam muslim. Bahkan salat merupakan tihanna agama di mana pokoknya iman, pokoknya Islam dijami umatun ajenna laras-laras jalan bersalat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, baginda Nabi Muhammad SAW barang ketika langit anjeunna nyaksana akan pikir-pikir di patarosan atau patarosan ketika saya ngawalar. Maka baginda Nabi Muhammad SAW ngawal dari patarosan mana yang karisma hiji malun jihad, kedua malun nikah, ketiga darajat, opat mantapar. No opat eta
Kayak naon disebut mujiat. Naon mujiat adalah perkara anu tiasa nyelamatkeun di mana diamalkeun, nyelamatkeun dunia atau nyelamatkeun akhirat. Namun mulikat adalah perkara yang bakal ngarusak karena setiap amal manusia, bakal menghancurkan karena setiap amal kasihan setiap manusia. Namun disebut darajat adalah biasa ditingkatkan derajat dan unggul di hadapan Allah Subhanahu wa taala, derajat dan pangluhurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, mal kafarat, mana disebut kafarat adalah kafarat perkara yang dipidana biasa menghapus karena setiap dosa manusia. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, hiji bakal dibahas nyata mal kafarat. Naon disebut kafarat? Maka pelarana amal kafarat anapun disebut kafarat perkara anu dipidamel biasa dihapus karena ada kesalahan dosa adalah ayat 3 perkara. Yaitu isbahu wudu bisabarat adalah nganyar wudu, mengamuk nyanyikan karena wudu, leres dengan melaksanakan wudu, utamina bisabarat tidak nalika waktu segera kiris. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, nyampurnakeun wudu di kala urang terhoream, nyampurnakeun wudu dina kaya urang tertiris. Laras-laras urang bade ngalaksanakeun ibadah ka Allah, sampurna wuduna maka itu jantan kafarat. Setiap kecelakaan cai wudu anu urang wudu maka bakal dijantankeun hiji malaikat kana kecelakaan dari malaikat memintakeun pangampura eta jangan mungkin ka kiamat. Nomor kedua, manakul akdami ila jamaah. Nomor kedua, bakal habis kesalahan sareng dosa di antaranya adalah ngalengkahkeun sampean menuju kana jamaah, berjamaah salat, berjamaah zikir, berjamaah menuju kana kasehan, kana kemaslahatan dunia dan akhirat, maka setiap lengkahna jadilah ampunan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, nomor katilu intidharus shalah ba'da shalah. Nyata dan kifarat setiap kesalahan dosa dengan pesan salat atau sunnah salat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, dikala perang sadayana berpaling utami nucakeun yang terus mampir bikin kaisa kurang nyitikap di masjid sareng sakinah salat maghrib bikin ngantosan salat isya, maka itu jadi kifarat dosa. Bahkan di kitab dari Al-Falihin di sarana kitab Riyadhus Shalihin Kanjeng Nabi nerangkeun idin didorus salat pada salat ke ajri salat ngantosan salat saatosna salat ini diganjar sareng ganjaran ngalaksana jadi salat. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, nu paling utami dina sasi rojak ieu anu perlu kurang diperhatoskeun sakumaha meluar katilu tadi adalah salat nu paling utami urang ngantosan salat sabada salat maka menyeban di tapak urang sadayana di uswakiraha dimulai balik urang biasa salat dimulai urang sadayana kewajiban di urang sadayana itu siapa urang salat di ayeuna dugi ka mana salat urang sadayana. Apakah salat urang sesuai sareng doa kita inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Apakah salat tasbihlah, apakah salat urang terus menuju ke Allah Subhanahu wa taala, bahkan salat urang terus biasa nempatkeun diri urang secara rasa, nempatkeun diri urang ke Allah Subhanahu wa taala. Sesuai syarat doa kita awal, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardh hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Bahwa orang salat yang menghadapkan diri orang ke Gusti Allah kadang kita kembali ke bumi. Apakah engkau salat seperti itu? Leres-leres jiwa dan raga orang dina nalika salat orang sadaya leres menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, maka salat ibadah selain ibadah kembali kana tilu aya ibadah utami salat anu pangkatna mardud, salat anu ditolak Allah Subhanahu wa taala aya salat anu sah pangkatna sah ditampi secara ilmu fikih tapi belum tentu ditampi Allah Subhanahu wa taala. Katilu adalah salat maqbul sareng mabrur, salat anu harus ditampi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, naudzubillah
mudah-mudahan sholat orang terus dilaksanakan sehingga terikam sholat atau Nabi hakim sholat orang menempel sholat mana atas sangat sempurna orang menghadap pada Gusti Allah pada kehadiran orang yang bisa menjalankan sholat, tapi yang tertentu gambaran orang sadayana bahwa laras-laras di luar sholat bagi menghadap Allah Subhanahu wa taala sesuai saran dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu kunta, kudu takwa anjeun ka Gusti Allah di mana wae anjeun ayeuna. Nah, hartos di mana wae, di masjid, di bumi, di kantor, di pasar, di sawah, maka orang senantiasa menghadap pada Gusti Allah dalam artian selalu mengingat Allah serta sieun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, di antaranya nu paling utami urang sadaya mudah-mudahan biasa menuju salat anu mabrur anu makbul tampi Allah Subhanahu wa taala. Dan hadisna kita aya 4 perkara di nalika salat urang menuju salat anu mabrur. Kaiti di nalika salat urang kada aya sakinah. Sakinah identik kana ketenangan. Ketenangan di dia adalah ngajurusna kana jiwa, jiwa karena pikiran, karena keguguran. Maka di nalika salat hati yang pikiran kurang si mata selaras di tenaga kurang, selaras di badan kurang, bahwa kurang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Lisan, anggota badan, lisan bacaan salat, badan gerakan salat di hati objek sendiri bahwa kurang salat. Nomor kedua, di nalika salat urang kada aya tumanina. Naon tumanina? Tenang kene, tapi tenangna identikna kana anggota badan. Maka di nalika salat urang pergi aya gerakan, selain gerakan salat. Kita aya usikan selain usikan salat. Nomor ketiga, di nalika salat kada aya khusyuk. Naon khusyuk? Konsentrasi. Emot ngarasakeun, emot menyadari bahwa urang salat. Hati pikiran selaras bahwa emot dan diri orang terhadap Allah Subhanahu wa taala. Khusus sanes berarti tidak tinggali, tapi katingali ditinggali. Khusus sanes berarti tidak kuping tapi tidak dikuping. Khusus sanes berarti tidak raos, diraos tapi tidak karaos tapi tidak diraos. Terakhir, nomor keempat, orang salat menuju mabrur adalah ayat kudu. Namun kudu tunduk patuh karena aturan salat. Orang sing mengenal mana rukun salat, orang sing mengenal mana syarat salat, mana pembatalan salat, serta sunnah muhakkak di sunnah hayatna menuju ke kesempurnaan salat orang sadayana, menuju ke salat orang anak mabrur makbul indallah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, maka ciri jami salat makbul, ciri jami salat makbul adalah layanil kalam, selalu lulus jejer lihat dari atas saya ini mencari sanana, selalu salam, selalu mencari keselamatan, ngadoakan untuk sesama umat Islam. Nomor kedua adalah manfaat, selalu berehat melakukan sedekah. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan salat kurang salat Rasulullah kita di Allah Subhanahu wa taala sehingga salat kurang biasa ngawadahan karena sedaya amal kurang, sedaya amal kurang ditampi di hadapan Allah. Kejadian keselamatan orang sedaya dunia serta akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fi nabiyina al-dzikr hakim. Fataqabbal minna wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.